kahuruan leweng karena pandai di Kabupaten Sumedang poi cumapetting Nu anyar kaliwat Kywari anu kahuruan teh leweng sah hektar di Gunung Kacapi anu pernah nadi lembur keboncati Kaa anak lewek anu rempil matak gejat pi bikin ngajugcuk kacero leweng anu kahuruan Kukituna para relawan mariman eta seneng anu ngabelamake Pakkakasa poratina. Senne ngambebelah di salah seji leweng gunung Kacapi Kabupaten Sumendang, tekurang tisa hektar leweng dita Gunung Anu Kahuruan teh. Kaayalewak anu Reemppia Turta Jaa pike ngajug juga eta lelewak anuhuret ngagejet para relawan jeng warga nalika mareman Senne. Para relawan kapaksa makeke Paka kasapuraatina kawas Lenjeran Awi Pikeun Maman sene anu ngambebla. gin anu ngagelebu gembalukarken sene gancang pisan ngabebelak nadi satu tas sat TeK pola di pareman tacan kapal Luruh Marga lantaran eta Kahuruan teh sanajan Kitu dimasar karena keterangan relawan leweng anu kahuruan teh ayah di tilu tempat di eta Gunung Kacapi kasup di puncer Gunung Kacapi Anu haririta ges parem ada tiga titik-titik yang pertama itu di area Puncak Gunung Kecapi terus titik kedua ini dari area yang Bojong jati deket ke peruman warga juga hampir 200 meter 200 meter itu udah ke pemukiman warga warga disbudir antara lewak kahuruan kugsi ngarasasa Lowangpangtu etwak teh Tepati Nenggang tip pamukiman warga Minangkatareka sangkan se Te tepi Kamapai relawan di Waugan keluargaga nyen Kamalir piken Megatken jalur sene sangangkan tekapamahan warga. Lewihti dua jam para relawan kakara bisa mariuman eta sene, Dickki Guntara Bandung TV.